Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penak deui. Sareng Om Apri Aadun, Anabil haturan. Penak deui nya sareng Ece Rayu. Karesan Ece Rayu teh rumah tanggi totos lami bager. Tos puluhan tahun mata karasa nikmatna teh duriat. Ih, nya kitu teh nikmat pisan cunya. Urang cobian nikmat duriat. Kanggo sadayana kintun painten Ece kanggo urang Dharmaraja sadarmaraja, urang Cikadu sacikadu, urang Ciboga saciboga, urang Situraja sacituraja. Kayak gitunya urang Jati Gede kum pokona mah kabeh kintunan kanggo para seniman seniwati. Mohon sepusim kuring abah bisa sahatura abah. Mohon urang ngadangkak lu sageng-ageng ngadangukeun. Maksudnya ngadangukeun lagu. Ngadagukeun lagu nu sagede anu teteh naon teteh? Nikmat duriat. Urang ngadangkak ku sageng-agengna ngadangukeun lagu. Sakarega panjangnya nikmat duriat. Asoy ge boy. Penting harita nabi lu cacingeun basa kuring jeung manehna. Waktu patuh bercarita mere asih jeung subaya. Nu pinuku kaendahan bikin asih lumunggaran duaan umbar lamunan hayang hirup babarengan. Hanjak kalimat duriat desangka bet bisa pegang goreng miyuni balebat kan ukur nambah dibelah. Teng-teng ing-ing ku hari yareng asik kuring nu dibikeun teu nyana geuning leungiteun areng asih lumunggaran. Waktu harita basa kuring jeung Om April. Waktu patuker carita mere janji jeung subaya. Nu pinuku kaendahan nu asih nu munggaran duaan umbar lamunan aadun hoyong hirup babarengan. Sanajan litulah tali mama mau acara jeung areuna. Sanajan digunta ganti mau acara jeung manehna. Penting harita nyi juju basa kuring jeung manehna. Waktu patuker carita mere janji jeung subaya. Nu pinuku kaendahan aodeng nu jomblo bikin asih nu munggaran duaan balamunan hoyong hirup babarengan. Hanjak kalimat duriat desangka bet bisa pegat goreng miyuni balebat dan ukur mewati belat. Tataingan Om Adun ku harianeun asik kuring nu
kitanya geni lengiten Om April orang peting panutungan. Hiha tos ah